Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asma'na Allah, nu maha murah, nu maha asih. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Begi deket mangsa ka manusa balitungan maranehna, sedengkeun maranehna taledor jeung ngabalieur. Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Teu datang ka maranehna saayat oge panggawadi anu anyar ti pangeranna, anging anu didarengekeunana ku maranehna bari ngageuh-geuhkeun. Lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Hate maranehna taledor jeung maranehna anu darolim teh ting harewos, naha lain ieu teh manusa cara arandika, kukituna naha pantes arandika ngadatangan tukang sihir. Padahal arandika nyaraho. Qala rabbi ya'lamul qawla fis samaa'i wal ardi wa huwas sami'ul 'alim. Manehna Muhammad nyarita, pangeran kaula uninga kana sagala omongan di langit jeung di bumi, jeung anjeunna nu maha ngadangu, nu maha uninga. Bal qalu adghathu ahlamin bal iftarahu bal huwa sya'irun falyatina biayatin kama ursilal awwalun. Malah maranehna nyarita, eta mah Al-Qur'an impian-impian nu ngaraco, malah manehna teh nganyieun wungkul, sarta manehna teh tukang syair. Cing manehna sina ngadatangkeun ka urang sararea mukjizat cara rasul-rasul anu diutus ti heula. Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Teu aya pangeussi nagri anu ariman anu ku kami dibinasakeun, samemeh maranehna kukituna naha maranehna baka ariman. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jeung kami teu ngutus saha-saha samemeh maneh ka maranehna salian ti jalma-jalma lalaki anu ku kami dipaparin wahyu, kukituna geura tanyakeun ku maraneh ka jalma-jalma anu geus meunang panggawadi ahli ilmu, upama maranehan teu nyaho mah. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Jeung kami henteu ngayugakeun maranehna jadi waruga-waruga anu henteu beuki dahar, sarta maranehna teh henteu dilanggengkeun deui. Tsumma sadaqnahumul wa'da fa anjaynahum wa man nasha'u wa ahlaknal musrifin. Dului kami nyumponan janji ka maranehna, nyaeta kami nyalametkeun maranehna katut jalma-jalma anu ku kami dikersakeun, sarta kami ngabinasakeun jalma-jalma anu ngaliwatan wates wangen. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dzikrukum afala ta'qilun.
Saestuna kami geus nurunkeun kitab ka maraneh anu di jerona kakandung pangwawadi keur maranehna naha maranehan teu baroga akal. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Jeung kami geus ngabinasakeun sababaraha nagri anu darolim jeung kami geus ngayugakeun sabada maranehna kaum anu liana deui. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. Jeung nalika maranehna nu darolim teh ngarasakeun siksaan kami burber maranehna kalabur ti dinya. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Tong kalabur geura baralik deui kana nikmat anu geus dipaparinkeun ka maraneh jeung ka pamatuhan maraneh supaya maraneh dipariksa. Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Cek maranehna, duh cilaka saestuna kaula sararea teh jalma-jalma anu sarawasna darolim. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Jeung kitu deui pok-pokanana teh nepi ka kami nyacar bolang maranehna jadi pasolengkrah. Wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Jeung kami henteu ngayugakeun langit katut bumi jeung saniskara anu aya di antarana keur kaheureuyan. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Lamun kami rek ngajadikeun kaheureuyan tan wande kami baris ngajadikeunana langsung ti kami upama kami rek midamel mah. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Malah kami baris maledog nu batil ku nu hak. Ancur weh nu batil teh atuh sarta musnah sapada harita. Jeung kacilakaan pikeun maraneh alatan disifatkeun ku maraneh. Walahu man fis samawati wal ardi wa man 'indahu la yastakbiruna 'an ibadatihi wa la yastahsirun. Jeung kagungan anjeunna saniskara pangeusi langit katut bumi jeung saha-saha malaikat-malaikat anu aya sagedengen anjeunna. Maranehna henteu takabur ibadah ka anjeunna turta maranehna henteu mopo-mopo. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Maranehna salawasna ngamahasucikeun Allah ti beurang jeung ti peuting taya kendatna. Am ittakhadhu alihatan minal ardi hum yunshirun. Naha maranehna geus ngajadikeun pangeran-pangeran tina bumi anu bisa ngahirupkeun jalma-jalma anu geus paeh. Law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata fasubhanallahi rabbil arsy amma yasifun. Upama aya di langit
boh di bumi pangeran-pangeran anu salian ti Allah. Tanwan de bumi langit teh dua nana bakal ruksak. Nya maha suci Allah pangeran anu ngayugakeun aras tina saniskara anu kumaranehna disipat. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Anjeunna henteu dipariksa perkara pada melana, tapi nya maranehna anu bakal dipariksa mah. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Naha pantes maranehna ngayakeun pangeran-pangeran salian ti Allah pok caritakeun cimbawa katerangan-katerangan arandika. Ieu Quran katerangan pikeun jalma-jalma anu bareng jeung kaula jeung pikeun jalma-jalma anu samemeh kaula. Tapi maranehna teh kalolobaanana mah henteu nyarahoeun anu hak. Ku kituna maranehna ngabalieur. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Jeung kami henteu ngutus rasul saurang oge samemeh maneh Muhammad kajaba anu ku kami dipaparin wahyu ka manehna yen saestuna taya deui pangeran salian ti kami. Ku kituna maranehna geura ibadah ka kami. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. Jeung maranehna nyarita pangeran nu maha asih teh puputra. Maha suci Allah saestuna malaikat-malaikat teh abdi-abdi anu dimulyakeun. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. Maranehna tara ngalalangkungan anjeunna ku omongan sarta maranehna ngamalkeun timbalan-timbalan anjeunna. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Anjeunna uninga kana sagala perkara anu aya di hareupeun maranehna jeung anu aya di satukangeun maranehna. Jeung maranehna malaikat henteu bisa mere sapaat kajabah pikeun jalma-jalma anu dipirido ku anjeunna sarta maranehna teh salawasna iyatna karana wedi ku anjeunna. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. Jeung sing saha ti antara maranehna anu nyarita saestuna kami teh pangeran salian ti Allah nya manehna ku kami ditibanan wawales jahanam. Nya kitu kami nibankeun wawales ka jalma-jalma anu darolim. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Jeung naha jalma-jalma kafir teh henteu nyerahoeun yen saestuna langit katut bumi teh asalna hiji
tuluy duanana ku kami dipisahkeun jeung kami ngayugakeun tina cai saniskara anu hirup naha atuh maranehna bet hanteu ariman wae وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون jeung kami geus ngayugakeun gunung-gunung anu tohaga di bumi supaya bumi katut maranehna hanteu genjlong jeung kami geus ngajadikeun di bumi teh jalan-jalan anu ngabulungbung supaya maranehna hanteu kasarung وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون jeung kami ngajadikeun langit teh minangka lalangit anu diraksa tapi maranehna ngabalieur tina ayat-ayatna وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون jeung anjeunna anu geus ngayugakeun peuting katut beurang sarangenge katut bulan masing-masing malutar dina tempatna وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون jeung kami hanteu ngajadikeun kahirupan nu langgeng pikeun manusa nu samemeh maneh Muhammad ku kituna upama maneh maot naha maranehna teh baris langgeng كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون saban-saban jiwa baris ngarandapan maot kami baris maparin cocoba ka maraneh ku kasusah jeung kabunga minangka ujian jeung nya ka kami maraneh baris dipulangkeun وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون jeung upama jama-jama kafir nenjo maneh tan wande maranehna ngan ngageuh-geuhkeun ka maneh naha lain ieu anu ngagugoreng pangeran-pangeran Arandika teh padahal maranehna alingkar tina inget ka pangeran nu maha murah خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون manusia teh diugakeun kalayan sifatna nu gurung gusu kami baris nembongkeun ayat-ayat kami ku kituna maraneh ulah gurung gusu ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين jeung maranehna nyarita iraha atuh tumibana anu diwawadikeun teh lamun nya mah Arandika teh jalma-jalma anu balanar لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون upama jalma-jalma kafir nyarahun waktu maranehna hante bisa nyalametkeun dirina tina siksaan seuneu neraka anu datang ti hareup jeung ti tukangeunana
sedengkeun ka maranehna hanteu aya nu nulungan tan wande maranehna moal gurung-gusu. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. Malah eta kiamat teh datang ka maranehna dadak sakala. Tuluy maranehna baringungeun nya maranehna taya daya pikeun mondahna sarta maranehna hanteu dibere tempo. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Jeung saenyana rasul-rasul samemeh maneh oge geus digareuhgeuykeun nya ditibankeun siksaan ka jalma-jalma nu ngaheureukeun rasul-rasul di antara maranehna tea alatan maranehna ngagareuhgeuykeun. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. Saha anu nang tayungan arandika beurang peuting tina siksaan Allah nu Maha Murah saestuna maranehna jalma-jalma anu ingkar tina eling ka pangeranna. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. Atawa naha maranehna barogaeun pangeran-pangeran anu bisa ngajaga maranehna tina siksaan kami salian ti kami. Padahal pangeran-pangeranna oge hanteu bisaeun ngaraksa dirina tina siksaan kami sarta maranehna hanteu ditangtayungan tina siksaan kami. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. Saestuna kami geus maparing ka maranehna katut karuhuna kurnia sina panjang umurna nya naha maranehna hanteu nyarahoeun yen kami ngadatangkeun nagri tuluy ku kami dikurangan kakawasaanana tina sisi-sisina ku kituna naha maranehna bisa unggul. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. Pok caritakeun saestuna kami ngan wungkul maparin pangwawadi ka randika ku wahyu jeung ari jalma-jalma anu torek mah moal ngadenge uar pangajak ari maranehna di wawadian teh. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. Jeung upama tumiba ka maranehna siksaan pangeran maneh saeutik wae pasti maranehna ngaromong, duh cilaka saestuna urang teh jalma-jalma anu darolim. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Jeung kami baris ngayakeun bobot pangayon dina poe kiamat
Kukituna moal aya jiwa anu dikanyaya saeutik oge jeung upama aya amanajan sagede siki sasawi tan wande baris ditembongkeun ku kami lantaran cukup kami anu ngabalidungkeunana. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. Jeung saestuna kami geus maparin ka Musa katut Harun Al-Furqan Taurat cahaya katut panggeuing pikeun jalma-jalma anu tarakwa. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. Nyaeta jalma-jalma anu wedi ka pangeranna nu gaib sarta maranehna ngarasasieun ku poe kiamat. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Jeung ieu Al-Qur'an teh panggeuing anu diberkahan anu ku kami diturunkeunana. Naha atuh maraneh bet alingkar wae kana Qur'an teh. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Jeung kami geus maparin pituduh ka Ibrahim samemehna karana kami uninga kana kaayaan manehna. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Basa Ibrahim nyarita ka bapana jeung ka kaumna naon gunana ieu arca-arca anu ku arandika salawasna di aribadahan teh. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. Maranehna ngajarawab kaula sararea nenjo yen bapa-bapa kaula sararea oge aribadah kadinya. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Cek Ibrahim sanyana arandika katut bapa-bapa arandika teh nya dina kasasaran anu tetela pisan. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. Maranehna naranya naha andika datang ka kaula sararea teh kalawan hak atawangan ukur heuheureyan wungkul. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. Jawaban tapi ari pangeran arandika anu sabenerna mah nyaeta pangeran anu murbang langit katut bumi jeung anu ngayugakeunana sarta kaula jalma anu nyakseni kana perkara-perkara eta. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Omongan sejerning ati demi Allah saestuna kaula rek nyieun tipu daya kana barhala-barhala arandika sabada arandika nyaringkah. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Perak eta barhala teh ku Ibrahim diancurkeun nepi ka jadi remu parotong kajaba anu panggedena di antarana supaya maranehna mikir nanya kanu panggedena teh. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. Cek maranehna saha anu ngalampahkeun ieu ka pangeran-pangeran urang sanya na manehna di antara jalma-jalma anu darolim. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Cek maranehna
kaula ngadenge aya hiji jajaka anu ngaranna Ibrahim anu ngagogoreng pangeran-pangeran urang. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Cek maranehna bawa eta jalma teh ka hareupeun balarea supaya disaraksi. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Pok maranehna mariksa naha maneh anu ngalampahkeun kieu ka pangeran-pangeran kaula teh yeuh Ibrahim. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Jawab Ibrahim sanyana anu migaweana mah tuh nupang gede na geura taranyakeun wae ku Arandika kadinya lamun nya mah maranehna bari saeun ngomong. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. Nya maranehna jadi mali ka dirina sarta pokna saestuna Arandika teh jalma-jalma anu darolim. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Tuluy maranehna tarungkul jeung pokna apan maneh oge Ibrahim nyaho yen eta barhala-barhala teh teu bari saeun ngomong. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. Cek Ibrahim atuh naha maraneh bet aribadah ka anu salain ti Allah barang anu henteu bisa ngadatangkeun manfaat jeung anu henteu bisa ngadatangkeun madorot saeutik oge ka Arandika. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. Cilaka Arandika katut sanes kara anu salian ti Allah anu ku Arandika diaribadahan naha atuh Arandika henteu ngarti. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. Cek maranehna duruk ta Ibrahim teh sarta geura belaan pangeran-pangeran Arandika ari nya mah Arandika arek digarawe. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Pidawuh kami yeuh seuneu geura jadi tiis sarta sing jadi kasalamatan keur Ibrahim. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. Maranehna rek ngalampahkeun tipu daya ka Ibrahim tapi kami ngajadikeun maranehna jadi jalma-jalma anu rarugi. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. Jeung kami nyalametkeun Ibrahim katut Lut ka hiji nagri anu eta nagri teh ku kami diberkahan keur sakumna manusa. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. Jeung kami geus maparin ka manehna Ibrahim, Ishak jeung Yakub minangka panambahna sarta maranehna dijadikeun para solihin. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Jeung kami geus ngajadikeun maranehna pamimpin manusa ku timbalan kami, jeung kami geus ngawahyukeun ka maranehna pikeun ngalampahkeun anu harade ngadegkeun salat nyumponan zakat jeungan ka kami hungkul maranehna kumaula. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. Jeung ka Lut kami geus maparin hukuman katut ilmu sarta kami anu geus nyalametkeun maranehna ti pangeussi nagri anu ngalampahkeun kajahatan karana saestuna eta maranehna teh kaum anu jahat tur tapasek. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. Jeung kami geus ngasupkeun maranehna kana rahmat kami karana saestuna maranehna teh di antara para solihin. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. Jeung sing inget ka Nuh anu samemeh Ibrahim jeung Lut nalika manehna ngadoa sarta kami ngaijabah doana duluy kami nyalametkeun manehna katut para pangiringna tina balai nurongkah. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. Jeung kami geus nyalametkeun manehna tina kajahatan kaum anu geus ngabohongkeun ayat-ayat kami saestuna maranehna teh kaum anu jarahat ku kituna ku kami dikaremkeun kabehanana. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. Jeung sing inget nalika Daud jeung Sulaiman duanana netepkeun hukum perkara kebon basa diranjah ku domba-domba kabogana eta kaum sarta kami nyakseni kana hukum nu ditetepkeunana. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. Nya kami geus maparin pangarti ka Sulaiman perkara eta hukum turta ka masing-masingna kami maparin hukum jeung ilmu sarta kami geus nuduhkeun gunung-gunung katut manuk-manuk supaya sakabehna ngamahasucikeun bareng jeung Daud jeung kami kawasa ngadamana. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. Jeung kami geus ngawulang Daud nyieun baju besi keur maraneh pikeun nyalametkeun maraneh tina bahaya peperangan. Naha atuh maranehan teu muji syukur. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. Jeung kami nundukeun keur Sulaiman angin anu tarik ngagelebugna anu ngagelebug ku parentahna ka nagri anu ku kami geus dipaparin berkah jeung kami maha uninga kana sagala perkara. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Jeung kami geus nundukeun keur Sulaiman di antara setan-setan anu bisa tareulem jeung migawe pagawean anu salian ti eta keur manehna sarta kami ngaraksa maranehna. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Jeung sing ingat nalika Ayub
ngadoa ka pangeranna sayak tosna abdi teh katibanan balai sareng Gusti teh nu maha asih di antawis nu arasih. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Nya pidoana ku kami diijabah sarta kami ngalengitkeun sagala balai di manehna jeung kami maparinde kulawarga jeung pangiringna jeung panambahna sakitu deui minangka rahmat nu langsung ti kami jeung supaya jadi panggeuing pikeun jalma-jalma anu kumaula ka kami. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Jeung sing inget kana kisah Ismail, Idris jeung Zulkifli maranehna teh kabehanana oge di antara jalma-jalma anu salabar. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. Kami geus ngasupkeun maranehna kana rahmat kami lantaran saestuna maranehna teh di antara para solihin. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Jeung sing inget Dzunun Yunus basa manehna indit bari jeung ambek karana manehna nyangka yen kami moal kawasa ngarupakeun manehna. Dului manehna ngadoa dinu poek mongkleng dina beteung laut. Teu aya deui pangeran angin Gusti, maha suci Gusti, sayak tosna abdi teh di antawis jalmi-jalmi anu darolim. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Ya kami ngaijabah manehna sarta kami nyalametkeun manehna tina kasusah jeung nya kitu kami nyalametkeun para mukminin. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Jeung sing inget Zakaria basa manehna ngadoa ka pangeranna, nun Gusti pangeran abdi, mugi Gusti hanteungan tepkeun abdi hirup nunggelis sarengnya Gusti anu pangsae-saena nu miwaris. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Ya kami ngaijabah doana sarta kami ngersakeun maparin Yahya ka manehna jeung pikeun Zakaria kami ngajadikeun bojona ka kandungan. Sanyana maranehna teh jalma-jalma anu paheula-heula ngalampahkeun kahadean jeung maranehna ngadaroa ka kami kalawan pangharpan jeung kawedi jeung maranehna teh jalma-jalma anu khusu ka kami. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. Jeung sing inget kisah Maryam anu geus ngaraksa kahormatanana, dului kami niupkeun kana warugana roh ciptaan kami
jeung kami ngajadikeun manehna katut anakna jadi ayat kami keur satung kebing alam. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Saestuna ieu teh agama maraneh, agama anu tunggal, jeung kami teh pangeran maraneh, ku kituna maraneh kudu aribadah ka kami. Wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un. Jeung maranehna geus paburantak dina perkara agama antara maranehna, kabehanana oge bakal marulang ka kami. Faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. Ukituna sing saha anu ngalampahkeun amal-amal soleh turta manehna iman nya moal dipungkir amalna, jeung saestuna kami nyatetkeun amalna keur manehna. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Jeung haeta teh haram pikeun pangeussi nagri anu ku kami geus dibinasakeun karana maranehna hanteu marulang tobat. Hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Nepi kamangsa dibukakeunana tembok Ya'juj Ma'juj sarta maranehna paheula-heula tarurun ti tempat-tempat anu luhur. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. Jeung beuki tereh datangna janji anu bener kiamat, ujug-ujug panenjo jama-jama anu kafir teh marolotot sarta pokna duh cilaka sanyana kaula sararea geus poho ka dieu, malah kaula sararea teh jalma-jalma anu darolim. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Saestuna maraneh katut saniskara anu disarembah ku maraneh salian ti Allah jadi suluh neraka jahanam, jeung pasti maraneh bakal digebruskeun kadinya. Law kana haula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun. Lamun seug eta pangeran-pangeran berhala teh bener, tan wande maranehna moal digebruskeun ka neraka jahanam, jeung sakabehna berhala-berhala katut nu nyembahna bakal langgeng di dinyana. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Di jero neraka teh maranehna tingkot seak, tapi maranehna di dinyana teh hanteu ngadenge naon-naon. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Sanyana Jama-jama anu pikeun maranehna geus aya papasten nu hade ti kami, maranehna baris disingkahkeun ti neraka. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Maranehna henteu ngadarenge soraseuna neraka
sarta maranehna langgeng dina nikmat anu dipikahayang ku maranehna. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Maranehna moal nalangsa ku karewas nu banget sarta maranehna bakal dipapag ku para malaikat nya ieu dinten anu dijanjikeun ka aranjeun teh. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Nya eta dina poean kami ngagulungkeun langit, lir ngagulungkeun lambaran-lambaran kertas tulis saperti kami mimiti nyiptakeunana. Nya cara kitu kami baris malikeunana deui sakumaha anu dijanjikeun ku kami, sanyana kami pasti ngalaksanakeunana. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Jeung kami geus nulis dina Zabur saenggeusna pangwawadi Taurat yen sanyana bumi teh bakal dipiwaris ku abdi-abdi kami anu saroleh. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. Sanyana anu kaunggal dina ieu Quran teh cukup jadi panerangan pikeun jalma-jalma anu aribadah. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Jeung kami henteu ngutus maneh Muhammad angin jadi rahmat pikeun satung kebing alam. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. Pok caritakeun sanyana anu diwahyukeun ka kaula teh saestuna Pangeran Arandika teh ngan Pangeran nu Maha Tunggal. Kukituna naha Arandika rek ari Islam. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. Upama maranehna ngabalieur pok caritakeun kaula geus nerangkeun ka Arandika kalawan walatra, tapi kaula henteu nyaho naha geus terek atawa lila keneh tumibana anu diwawadikeun ka Arandika teh. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. Saestuna anjeunna uninga kana omongan Arandika anu dibedaskeun jeung anjeunna uninga kana saniskara anu ku Arandika disarumputkeun. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. Jeung kaula teu nyaho bisa jadi hal eta teh cocoba pikeun Arandika atawa kalonggaran keur Arandika nepi ka hiji waktu nu geus ditangtukeun. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. Pok manehna Muhammad ngadoa, nun Gusti Pangeran abdi, mugi Gusti netepkeun hukum ka abdi sadaya ku hak sarengnya Pangeran abdi sadaya teh nya nu maha murah anu sok dipundhut pitulungna tina sanis kanten anu ku Arandika sok disipatkeun.